Bapak menjabat sebagai kepala desa, dan suatu ketika perusahaan Bapak sareng Mama hancur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih bagi Anda dan kalian semua yang telah mengklik video ini. Dan saya beserta Kusuma Larang TV sekarang berada di Desa Baros, Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung. Dan saya di sini akan mencoba menggali kisah inspiratif tentang pengamen jalanan yang berada di sekitar wilayah Desa Baros, tepatnya di Kampung Cipeteuy yang bernama Ahmad. Untuk menyingkat waktu, mari kita lanjutkan untuk menemui beliau. Terima kasih. Ya, perkenalkan, nama saya Ahmad. Kalau di jalan mah biasa Roni. Usia saya 29 tahun. Saya tinggal di Kampung Cipeteuy, Desa Baros, Kecamatan Arjasari, Kabupaten Bandung. Awal mula keluarga saya dulu, ya mungkin di kampung ini keluarga saya disebut terpandang juga bisa. Dan keluarga saya termasuk Bapak menjabat sebagai kepala desa. Dan suatu ketika perusahaan Bapak sareng Mama hancur. Bahasa tahun 2010. Bapak, Mama, abdi sareng rai sadayana sakeluarga angkat ti lembur ieu ka Pangalengan anu tadina cita-cita hayang sukses teh. Neraskeun perusahaan si Bapak sareng si Mama, tapi kenyataanana si Bapak sareng si Mama sanes sukses malah ditipu ku jalmi. Anu akhirna bumi oge dikontrakeun kanu sanes dugi ka abdi sakeluarga luntang lantung di jalan, tepi ka ngontrakna di jalan. Pas kontrak itu kehidupan abdi sedih,
Abdi milarian Padamelan kitu ka dieu teu aya nu nampi sidik ijazah abdi ngan syukur SMP. Bahkan ngontrak oge abdi sampai ka diusir-usir sareng keluarga. Ku teu kabayar teh ya. Leuwih ka abdi nekat, lain hartina abdi nekat kudu ngarampok, kudu nodong di jalan sanes abdi gaduh pangabisa keahlian ku abdi digunakeun daripada abdi kahijina meureunnan teu mampisan, daripada abdi bingung ningali keluarga ningali ieu abdi lumpat ka jalan. Di jalan eta abdi mulai ngarintis ngamen di jalan. Pertama nate di Setopan Buah Batu. Setopan Buah Batu lupa tuh ka Dayakolot, dari ngontrak mah kapungkur teh di Dayakolot di Leuwi Bandung. Kadang duwi kabanjiran sakieu tah. Bisa sedih teh lamun aya pas kabanjiran. Daripada orang cicing, daripada orang eueuh kegiatan sama sekali, kajian sakumaha perih, sakumaha hirup susah ge nanaon, nu penting urang kudu semangat, kudu berjuang. Lamun urang boga pangabisa, sok kembangkeun keahlian urang. Insya Allah nu penting mah urang aya dina jalan Allah nu bener, jeung tong nu lain-lain. Yang kudu tetap semangat pokoknya. Pertama saya ketemu dengan istri dan sekarang sudah menjadi mantan istri. Mungkin dulu pertama ketemunya itu mungkin bisa dibilang di jalan juga bisa dan di sosial media juga bisa. Dan saya juga nggak tahu kalau bahwa mantan istri saya itu orang sekampung juga. Orang sekampung juga, dan sekian lama kami pacaran, terus menikah, dan dia sudah punya anak 3. Anaknya alhamdulillah ngiring di dia. Hati dinya abdi meureunnan sakuat tenaga abdi berjuang kage ngabiayaan istri, murang kali nyage penghasilan teu sabanding jeung dina kayaanana. Tapi alhamdulillah abdi bade hujan, bade panas, bade wengi, subuh pokona mah berangkat demi si bebeb. Tapi takdir berkata lain. Rumah tangga abdi sareng mantan istri abdi teu lami ngan setahun 2 bulan ayalah. Kuaratan nyemeureunnan penghasilan abdi teu sabanding wae sareng anu dipikahoyong ku anjeunna. Kupaksakan keinginan hati, namun tak berarti. Ku terluka oleh sikapmu memperlakukanku, karena aku memang tak pantas mempertahankanmu. Ku terima semua yang telah terjadi. Tapi dina balik eta oge abdi teu nanaon, da meureun da hijina eta sanes jodoh, kaduana meureun takdir. Jangan menangis, ku tak sanggup membuatmu terluka. Ku akan turuti semua apa yang kau mau. Alhamdulillah abi
badai hujan, badai panas, badai wengi, subuh, pokoknya mah berangkat demi si bebek. Pengorbananku kan jadi nyata. Semoga kau bisa bahagia tanpa aku. Tanpa aku. Suka duka abdi di jalan panginten seueur. Aya tinu sedihna, aya tinu bahagia. Capek panas hujan mah tos teu dirasa. Kadang suka duka abdi lamun ngamen di jalan, kadang lamun keur ngamen misalkeun di jalan. Ari hate mah sok isin gitu ngamen di jalan teh. Tapi da kumaha deui meureunnan kaayaan. Tapi tenang naon lah, disyukuri weh. Kadang abi berangkat lamun ti bumi, misalkan mak, pak, abi berangkat heula, biasa berjuang, pinit ke jalan. Terkadang abi lamun teu aya ongkos saperak-perak acan, abi ti bumi dugi ka lamun dina tebih teh mah Arjasari, dugi ka Banjaran. Kadang sok mapai jalan sawah. So kadang bari mapa, bari ngamenan ka lembur-lembur. Emang capek sih. Kadang-kadang masyarakat sebagian aya nu mandang teh sok aya nu ngarendahkeun, sok aya nu ngucilkeun, kadang dihina, kadang jadi omongan, kadang teu aya hargaan sama sekali. Kadang sebagian aya nu karunya, aya nu bager, anu nya Cilagung kagentasanana, aya nu sediheun ningali abdi. Jeung kadang lamun jelema anu ieu anu manang sebelah mata kadang sok ngusir-ngusir, lamun abdi dongkap ka dinya kadang sok diamekan oge sih. Mun keur ngamen di dinya kadang sok aya nu nyarios eta ngamen deui ka dieu. Kadang abdi berjuang di jalan naik turun ke gunung gitu nya. Kadang mapai di handap keneh lah. Kadang nanya, kadang mudun. Terus abdi teh ngamen ka bumi misalkeun teh. Kadang lamun dina keur gorengna rezeki abdi, kadang abdi dugi ka kengeng meureun lamun sahari teh mah kadang 10.000 oge tara iya 10.000, kadang 5.000. Kadang abdi dugi ka teu kengeng pisan artos sama sekali. Komo pas berangkat pas hujan dongkap. Wah, abdi sedih hati dinya. Abdi bingung gitu mikiranana. Bade uih ka bumi. Kumaha? Bade berjuang di jalan ningali posisi cuacana nuju hujan. Yang meureunna abdi teh maksakeun nih sabari hujanan. Kajen jarang aya nu nganggap oge ka diri abdi. Tapi abdi berjuang weh, ikhlas, sabar, teu jadi masalah. Dijalani weh. Ku keikhlasan hati abdi. Kadang abdi lamun keur getol
mun keur geta berjuang mah angkat di bumi sok kadang 3 subuh, jam 3 subuh tapi tos ngidar dugi ka pasar-pasar jam 3 subuh meureun tos beres pasar-pasar abdi kadang dina angkotan sok di dieu sok kadang di Bojongpulus sok kadang dugi ka Kamasan dugi ka Soreang di ka warung lobak tadinya terus rada siangna we abdi rada ngampung beneran ngampung tidinya paling wih masuk rada wengian sakengeng artos we mun tos cekap angge di bumi nya meureunan wih numutkeun perawasan Bapak Kak Ahmad sebagai budak Bapak haraos dina hate Bapak tambasihkeun naon rupa hal ngalaksanakeun pengamen margi naon dina hal ieu anu tangtos pandangan umum atanapi penilaian tangtos dina hal ieu bakal aya penilaian anu kirang cocok. Memang Bapak kapungkur nuju jadi kepala desa anu tangtos dina perhitungan Bapak jadi kepala desa kapungkur mah bentenna sareng anu ayeuna naon bentenna perkembangan dina ngalaksanakeun tugas seueurna sukarela nya alhamdulillah Bapak ari secara fisik mah ayeuna teh sehat namun kenyataan dina masalah hartosna kemampuan dina ekonomi Bapak kayana lemah dina waktu ayeuna namun tetap berjuang demi kepentingan pribadi maupun kepentingan budak supaya ieu budak bisa jadi budak anu soleh bisa anu ngadorong ngabangun naon rupa hal demi kepentingan pribadi maupun demi kepentingan umum. Harapan Bapak Kak Ahmad khususnya dina hal ieu omat dina perjalanan hirup teu jadi masalah ayeuna ngalaksanakeun jadi anak jalanan di tahun 2008 Ahmad terjun di jalan berjuang memperjuangkeun pribadi maupun keluarga. Alhamdulillah deui ka ayeuna Bapak oge Ahmad sanes hartosna Bapak henteu hartosna memang dina emutana Bapak henteu mikeun budak sampai terjadi seperti model ayeuna kieu namun pangenten da kahiji nasibna Ahmad milikna Ahmad bagianana Ahmad rupina ku Allah terus dibagianan masing-masing perjalanan hirupna nepi ka ayeuna anjeunna berjalan dina ngalaksanakeun sebagai pengamen. Perkenalkan nama saya Asep. Saya sahabatnya Ahmad atau Roni ya. Kalau lihat beliau sih, kalau dari latar belakangnya dulu emang orangnya ya bisa dibilang bercukupan lebih lah daripada saya mungkin atau yang lainnya dari teman-teman yang lain. Cuman begitu perekonomiannya menurun, seorang Roni itu tetap berjuang itu tanpa ada rasa malu atau gengsi, mengembangkan bakat yang dia miliki mungkin ya lewat jalur ngamen lah mungkin ya, lewat ngamen meskipun dia dulu keluarganya orang terpandang bisa bilang seperti itu lah mungkin. Dia suka ngobrol sih sama saya masalah kehidupannya, masalah pribadinya mungkin sering, malahan tiap hari kalau kita ketemu gitu. Kita sering bareng jalan bareng, kemana bareng, bahkan susah pun, senang pun pernah bareng juga gitu. Tapi dengan tekad dan semangatnya, saya ngui jempol lah buat Roni mah benar. Demi menghidupi keluarganya lah. Semenjak ya mungkin saat sekarang ibunya juga lagi sakit, tapi dia tetap berjuang
tanpa mengenal istilahnya capek atau situasi cuaca. Dia tetap keluar rumah, hasil kecil, gede, dia tetap terima, ikhlas gitu. Kalau yang saya lihat perjuangannya, saya juga salut buat perjuangannya seorang teman, sahabat Roni itu, alias Ahmad gitu. Meski derita tak henti menerpa, bagai kehidupan yang datang menerjang, ku takkan henti bertahan hingga kini. Derita si kecil menyayat hati, tangan yang lemah mencoba meraih. Mungkin suratan jadi orang pikiran. Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar, hingga Tuhan kan berikan jalan. Terima kasih buat kalian semua yang telah menonton video ini. Semoga kisah inspiratif yang kami sajikan saat ini membuat kita lebih bersyukur untuk menjalani hidup yang Tuhan berikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.